بالبركه والكرامه شيخ عبد القادر ولي الله بشفاعه نبي محمد باذن الله ورضا الله. Jaga iman, jangan tergelincir lewat manakib Syekh Abdul Qadir. Banyak ibadah, banyak berzikir. Tahilah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Jeung guru ahli Allah beda. Mantak urang kuari hayang jadi murid Tuan Syekh teh sakumaha tadi Bukit Turmudi dicaritakeun. Yeuh, Tuan Syekh teh ngabogaan buku nu sakitu samadal basor sapangteuleuh mata. Aya catetan-catetan muridna. Kieu dongengna teh menta ka Gusti Allah munajat supaya kula ieu diangkat darajat atawa dikumahakeun disalametkeun. Geus, tapi cek Tuan Syekh, cek Tuan Syekh. Ayo kula malah geus teh hayang, nu penting murid kula selamat. Murid kula hayang diselamatkeun. Kaselamatanana kumaha? Kula aya hiji-hiji acan nu diasupkeun ka neraka. Ah geus atuh. Cek Gusti Allah catat dina buku. Bukuna sapangdeuleuh mata. Ente ulah nanyakeun di mana pabrikna leces ulah. Ieu lain buku kos kitu ya. Buku maknawi alhamdulillah dengan modal mahabbah bakal dicatat urang di buku eta. Kamaha bahanana cara Pak Bupati mawa sapi, ente bahkan nyokot sapi. Kan beda, gubernur mawa, JBG mawa ka dieu, urang Pandeglang ge aya nu mawa ka dieu. Jeung berikut-berikutna eta ngaranna tanda mahabbah. Aya anu mahabbah mere, aya anu mahabbah atuh nyokot kieu cenah ing mere kabeh deuk sanu ngadahar. Hukuma siapa eta urusanana? Tah, para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Nah, dicatat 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 di akhirat. Di akhirat nanya Tuhan Syekh ke malaikat Malik, malaikat Malik. Aya murid kula eueuh nyasap ka neraka. Oh, coba periksa. Periksa ke malaikat Malik. Eueuh, cek kana alhamdulillah ya rabbil alamin. Nyana cicing bae kieu. Geus geura ka sorga atuh. Cek malaikat Malik, geus geura ka sorga. Moal. Emang kulan moal wakak ka sorga kula mah lamun can angges si jelema ka neraka. Emang kuma besi anu nyasap murid kula. Beuh. Masyaallah lamun urang boga bupati model kos kitu tah. Mantep jasa geus. Boga gubernur model kos kitu tanggung jawab terhadap rakyat teh mantep. Taulah bupati jeung gubernur mah kurang geus nyaho dadaek tah. Boga presiden mantep seperti itu, mantep seperti mantep mah. Eh kumaha ngomongna ieu? Tanggung jawab terhadap rakyatna, masya Allah. Geslah ulah nyaritakeun politik, capek nyaritakeun politik. Engke, Habib Umar Muntohar tanya na ahli nata, nyana ge terlibat hutang bangun eta. Nah, iya begitu tita kasor karena raka sorga, mual waka, ayo kena jajah hawan hela kabeh karena raka. Akhirnya, geus beres. Haparokna geus aya tilu prapatna masih kene nangtung di dinya kene becek Tuan Syekh kajenting kaula dititah ka sorga moal daek moal dirobahkeun suku kaula uhariku kodami kula moal ngarobahkeun suku kaula dampal suku kaula di dia selama jelema masih kene can anggeus ka neraka beusi aya murid kula nu diasupkeun ka neraka kula tanggung jawab moal kudu ditinggalkeun. Masya Allah. Etalah nu urang nikmat jasa boga Kangjeng Nabi nyapaatan Syafaatul Ulama boga waliullah kutub aulia Tuan Syekh Abdul Qadir nu tanggung jawab terhadap muridna. Aya muridna nu tilok salat maot
Begitu ditanya, man rabbuka? Abdul Qadir. Man nabiyuka? Abdul Qadir. Wa ma kitabuka? Abdul Qadir. Malaikat bingung, Abdul Qadir kabeh gini. Ya Allah ya Rob, ayah hamba Gusti Gusti mau ninga ditanya teh kabeh jawabanana man rabbuka man Abdul Qadir bae kumakeun Gusti? Siksa. Langsung disiksa. Sia. Ditanya ku aing Abdul Qadir kabeh siksa sia ku aing. Hehe, jol teh tuan si Abdul Qadir. Dengan naonan dia? Iya ditanya Abdul Qadir, di Abdul Qadir deh iya. Iya tak maneh tak iya gara-gara na iya. Mata kena disiksa koi. Bejakan gak Gusti Allah coba sekali deh. Bejakan. Bejakan. Ya Allah ya Rob, Abdul Qadir na ayah. Ditanya man rebuka Abdul Qadir, kabeh man dabiuka Abdul Qadir kan salah iya. Kumakan Gusti, siksa. Nasiya. Aing mah malaikat jagana, tetep disiksa sia ku aing. Pamonggol ditaekeun galon. Yeah, cekal ku tuan saya blok. Kadieukeun sia ta Paul. Kadieukeun. Dirambet ku tuan saya blok kali. Sambarangan sia. Sopna teh beja keudeuk ka Gusti Allah. Beja keudeuk ka Gusti Allah Gusti palu dicokol. Hai sia elehan amat atuh. Sia malaikat tanagana gede Masya Allah meureun make babacaan panjenengan aya babacaan bismillahil mali bejakeun gua sia ka sia. Nah ieu cenah palu geus dicokot ku Abdul Qadir ku kumahakeun ieu tetep bae siksa oh jang nyiksa atuh kumahakeun bejakeun ieu mah pasek kitu pasek salat tilok naon tilok ieu mah ngan sakadar ai haol doang hadir. Sia ulai lu sampur urusan sia malaikat. Urusan Allah sama pangeran. Urusan aing, aing diangkat jadi wali. Atau aing mumpung jadi wali, ku aing di catatan kabeh cicing sia malaikat. Ambo, sia malaikat. Cicing aing urusan jeung Allah. Allah bebeda deui laporan Abdul Qadir ulah kabeh teh ngatu aing nu teu salat ku ulah ditatet cicing Gusti. Ya Allah. Cak Gusti Allah aing sia. Hey. Apan eta mah bodoh cak Gusti Allah. Atuh Gusti nyeun bodona, pan Gusti nyeun pinter ka kaula, cukup nyeun pinter kula ka Allah, ka Gusti. Atuh kula bakal nyapaatan murid-murid kaula, atuh kitu bae sih kasih amat sih. Ya Allah, geus sumasih bae atuh Abdul Qadir. Catetan gue ada catetan gue nyana. Wah, murid-murid nu beat catet, anu takwa catet, anu korupsi ge dicatet. Eh, kabeh catet, kapolres aya dieu nya, dandim aya dieu nya, ngan ditungtung. Aya kabeh. Murid aya. Begitu Gus Araya kabeh dilaporkeun deui Gusti, ieu can anggeus catetan. Pan ku murid-murid kula engke taun berikutna bakal dicatetan deui di buku ieu. Ji, kita mah kabeh ngaranna makanan kabeh ieu mah. Engke taun 2015 aya deui ahli tarikhoh catetan deui. Taun 2017 taunna terus dicatetan we. Engke sabodo sia atuh Abdul Qadir kos kitu mah. Dicatetan we terus. Saha nu nyatetna kula? Cik Tam Abdul Qadir. Sebab kula mah teu paeh. Saha jelema anu macakeun ngaran kula? Iraha bae? Ketika dibacakeun kula hadir. Teu kumaha tuh? Asal nyebut Abdul Qadir Al-Jailani kula hadir. Sedangkan di mana kula hadir, kula menang prioritas di Gusti Allah Subhanahu wa taala. Masyaallah karim. Nu matak eueuh hiji hadiah puji, kosong tina hadiah ka Tuan Abdul Qadir. Di mana bae? Syria, Yaman, Arab, Indonesia. Wabeh dibuat asal tas Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Kudu make Al-Jailani mun Syekh Abdul Qadir doang. Abdul Qadir mana? Pondok. Aha. Acak-acakan ieu mah ieu. Kudu make Al-Jailani. Tah. Hiji deui Gusti Allah, janji kula ka Gusti. Aya naon deui atuh maneh? Dicatet janggeus. Anu brengsek ieu kumaneh pan dicatet bae. Eta Gusti, hiji deui kula mah. Naon? Kula moal waka asup ka sorga dek cicing dihareupeun lawang jahanam. Hajur naon? Dek neuleuan catetan murid kula beusi aya nu dikanarakakeun. Malaikat Malik diancam ku sia. Masya Allah. Aduh Abdul Qadir geus kumaha maneh bae atuh lah. Dibere kewenangan naraka kumaha maneh Abdul Qadir. Nah kitu jadi pangeranna. Iyalah rahmatan lil alamin. Urang lamun ngadenge kitu eueuh pinarakaeun kabeh ge. Nu mantak pejabat bu korupsi makin korupsi.
asal Abdul Qadir, Abdul Qadiran bae. Itu tadi tarima ku Abdul Qadir ge. Nah, iyalah indah jasa urang mun nyadetkeun karomah. Terakhir, terakhir, padahal loba keneh ngan aya guru urang zuriatna. Wah, mun nyaritakeun karomah Tuan Syekh Abdul Qadir, masyaallah. Ulah Tuan Syekh Abdul Qadir ra, wali-wali nu aya diulang Syekh Mansuruddin, encan kukula dicaritakeun. Kula boga manakibna, geus puguh Syekh Nawawi, geus puguh Syekh Maulana Hasanuddin, geus puguh wali-wali sanga.